Budak coba di subscribe he. Kurat-kurat teuing kabina-bina ria he. Ih ampun aing mah. Ulah lawan ke Indonesia mah. Menang tadi ya. Iya, gue kebal-kebal teh ka menang. Kumaha bos jalaukna ge arareuweuh. Can baralik meureun ti sakola. Iya mah, laku nage. Lauk bisa nulis. Iya mah belum. Bos atuh hampura. Iya mah bego, ngusap oge. Bos banget beuletak. Terus dia ulah ngocoblak bae, geura naek. Eh, goblok amat saya kan ngusuk di empang si Kosim. Udah bejakan nih si Kosim, tadi gogoran. Pip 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 calon modar. Calon modar. Bogor Jaya mah lain kopi. Ini gorengan loader. Eh nggak usah nokan yang akan loader mah kieu. Eh. Aing puyuk bae ku aing lagi lah. Ah. Eh, Kang Kosim, Naon? Empang anu siapa tuh? Si Bedul. Atuh kira aku bedul ngusep di empang sia mah. Eh salah deh, si Bedul ompong. Atuh pan, nu bener sia. Coba hitangkeun. Aku yang dikusuruhkeun dia mah. Turang lain bogana Sim. Geus ayo tangkeun. Ayo. Ayo teh sia. Deuleu nu aredan keur ngarusep di empang batur. Mana mana? Eh itu. Urang tangkeun yuk, bau meunang laukna. Atuh hayu. Hayu. Eh nu aredan, meunang teu laukna. Kade mun meunang jeung aing laukna. Oh bangsat, laukna ge. Can baralik sakola. Ih, dia mah lakuna ge lauk sukuan. Nyaho dia, mau teu meunang. Los dia modar-modar. Hayu lah, ulah cerita jeung jelema aredan teu garuna. Dia mah malabur bae. Tuh cewek mantep. Goblok bae geraan sia mah. Telat ya lauk aing ke bae aku sero. Mana? Eh itu Kak Kosim, serona. Iya nu ngabeakeun lauk aing mah horenganan. Kapan serona make kacamata kitu aing mah? Ku aing. Saya tangkeun. Yuk. Wah, kawarah dia, wah kawarah dia, wah kawarah dia. Orang dia nu ngabeakeun lauk aing, goblok pantes. Oh no. Goblok dia. Bangsat lu. Jadi udah. No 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 no. Anjing goblok, anjing goblok. Ampun Sim, ampun Sim. Cek aing mah empang si bos. Cek si bos ieu empangna. Goblok dia empang naon, bang kawarah doang dia. Ya. Ya. Kosim goblok, Kosim goblok. Dia main dia. Diarahan dia ku aing lamun beunang deui dia. Goblok dia. Empang aing dibeakeun pantesan lauk aleuh bae. Makanya lauk dia aya lauk kiranhaan. Ini baju anak aing, kesayangan anak aing, menang meuli ti Amerika. Aku aya nu maling. Ih, nak kena cai. Kagok, lima. Gong, ku bau-bau teuing ieu tai bebek di gardu. Bangsat. Si Bedul ompong mandi kubel-kubel teuing. Kitu pan, jelema tilok mandi mah. Sakali mandina 7 tahun. Bedul ompong! Bedul ompong! Bedul ompong! Siap, bos, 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 siap. Bos, bos, bos. Hampura tadi kebel. Soalnya ngabersihan daki dina tonggong. Sagede-gede dampa leungeun, Bos. Dia mah kumaha rek suksesna di alam dunia. Ulah, Bos, oge urusan suku bae lah meureun. Hampuranya, Bos. Lamun lain suku bos ieu poe ditikrukeun meureun. Dia ngomong naon? Hampura, Bos, Bos, Bos. Ceuleuh aing mah seukeut, kalabatan samurai goblok. Eh, dia malah kawan mending ngopi bae, Lin. Tuh, beca tiguling. Repedia. Eh, kendaraan dia juluk jadian. Tahan dia, rek lewat mah lewat bae. Nah dia. Ih, dia geroreng-geroreng, geredat. Lah dia, buk malukutan. Nyaho dia, HP mah doang talenan. Geus dia geula mau kan itu bising kalau dibedil. Goblok dia. Bos, dia pula. Anca bae goblok. Hampura, Bos. Ih, Bos, lain. Tadi engkong geus mandi, ieu aya bae bau leutak nya. Dia mah teu mandi ge geus bau leutak. Bos, lain tadi oge empang saya eta sebenarna. Pan eta si Kosim ngaku-ngaku. Pan eta empang bos meureun. Pan aing mah teu boga empang, emang eta mah empang si Kosim. Teu pantesan si Kosim ngamuk. Teuing ke kapanggih mah gogoran bae. Geus awas enek hees lah. Oke bos, urang rek hees lah. Pakor, bau baju apa bau sungut? Tapi sungut aing bau cilok. Bau sagala ieu mah bau loba. Bau bedul meureun. Lah, ganti baju heula meureun lah. Tapi baju aing kamari beak kahuruan. Aing mending ngenangan baju heula, Lin. Yeuh, yeuh, baju mah ye. Hei sia baju anak aing kadodoakeun ku aing sia ompong samur hirup, ompong samur hirup. Ompong samur hirup. Geus teuing, Ba, jaka memang geus ompong ti kerorok. Ah, aing menang baju jeung celana bagus ieu euy. Salin heula ah supaya rada ganteng emet. Tah dia gerak uyup tah kopi, jeung keur ongkok ku aing saember. Sia kabina-bina teuing ieu kopi kuat saember. Oke, kopi naon ieu? Geus geura inum bae. Nang ngerok aing eta dina kekenceng. Geura uyup ku sia, mejur-mejur. Arek kemarana dia? Kekeliran ka wilayah aing. Biasana ge dia tara kadararieu. Iya, si ajul segala-galana. Siap popoharan lewat oge manikeun satak sengor. Kalau nggak dia aing bayar pajak goblok. Kayak darah dia daripada ngajar radog teu jelas aing mending musuh bae jeung aing. Kemana? Tadinya tah ka sawah. Ayo. Ayo lah geus nguseup. Kesel aing ge di lah. Ayo. Useup nak. Ayo tuh di saung. Di saung. Ayo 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 mau urang. Ayo. Sare saserna bae, doang caduk di kebon. Ih, heueuh. Heula gawean gawean. Bau deh. Goblok dia, beneran anak wae. Bos, enahan buang tembakan. Goblok dia kemana bae, tolol. Oke, enahan bos. Goblok aing keur ngipi jeung janda. Diganggu ku dengan madesu. Aing lalieur keneh. Tunggus geger radio kola ge, radio. Ayo. Ayo. Action. Dia kan ngomong kena aing. Cut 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 cut. Action. Geus lah aing rek kasar. Kasar. Awat. Cut cut cut. Action. Action. Hei didoakeun ku aing sia ompong. Action. Hei didoakeun ku aing sia Action. Luruskan, luruskan. Action. Sisir TV oke, jangan lupa subscribe. Mantap. Action. Ya, Sigering TV oke.